Aduh. Tuh, aing ngaleumpang ge sosoloyongan. Ngabuburit gitu karak jam beras ya. Ah, maghrib lila keneh karak jam 2. Tapi leuleus aing. Tumben-tumbenan puasa ayeuna mah salah leuleus gara-gara teu sahur. Ah. Ini ah. Ini leuleus kieu, apa sosoloyongan leumpang ya. Aduh, aing mah leuleus euy, lapar ieu teh mo. Aus. Buah-buahan ku aing getaekan. Buah-buahan ih. Kudu kumaha atuh nyo? Ah, mau adan lila keneh. Aing mah. Aduh, sia aing ah. Ih, sia kunaon? Ah, lapar aing euy, geus teu kuat. Leuleus. Ka dieu sakedeung, sia mah bangun di Hah? Tuh nyaho, ieu barudak teh tuh. Sia geus di mana? We ieu mah euy. Oh, puguh meuni tak berdaya poe ayeuna mah deka puasa teh euy. Kalau puasa wae nih. Oh, puasa alhamdulillah euy. Aduh aing ah. Meuni ripuh deka poe ayeuna mah. Oh, aing lapar jeung haus. Oh, gara-gara teu sahur keur peuting. Sahur gak sih? On rek kaburangan, hudang teh 4.30, teu nginum-nginum acan aing nyang geus molor deui. Aing ge peuting heuh. Naon? Aing teh jongjon we nyoo HP Facebookan deuh. Heeh. Pas karak sahuap, imsak. Aduh, mending sih mah sahuap. Pantes. Aya keneh. Ieu duh aing kudu kumaha tuh ngagodin ya. Ngabuburit yuk. Aing rek ka kebon lah urang ngagodin. Leuseih aing mah. Rame yuk. Teuing kahibur. Aya awewe teh. Kuat moal leumpangna. Aing mah rong dibere daging sabeureuet ku bibi heuh. Oh. Disared ucing. Aduh, so jore atuh nasib sia teh ti corona bengkok. Lebaran teh dilakena teh sih. Urang lebaran ti heula ya. Aduh, eta. Ya nanaon. Oh, make kitu. Saya teh kopi patuker apa henteu? Patuker henteu. Bukan patuker. Naon-naon mah dia atuh. Geus di mana euy sinarieun? Hah? Puasa. Aing keur puasa sia mah. Leuleus aing euy. Bareto sia nu ngajarkeun aing. Heeh. Ngodin teh mah nongkrong teh. Tong dibahas deui eta mah. Ah, sapuguh we ho. Isi geus di mana tuh sinarieun? Ti ieu mah ka Hah? masjid heula. Oh, sinarieun euy. Sinarieun. Heeh. Masak tuh di imah. Teu atuh ah waya kieu mah. Aing ah buka kue teh di imah. Taleuleus kos cak-cak Aing boga kue teh di nyarampai gitu. Aing ah. Heeh. Hah, heuh. Tang minum deka hayang minum. Daripada nyampai di dieu teh mah heul aing ka masjid hayu. Aya Aing ah. gratis tuh. Oh, aya eueuh. Biasanya sok aya. Ayo eueuh. Karek asar teh. Aing mah. Keneh ning terus. Kumaha tuh? Ayo tuh. Masih salat ayo. Aing ah. Nya puasa lila keneh di. Heuh. Aing leuleus eueuh tanaga aing mah. Nya kena urang lebaran ti heula ya. Aing ah. Ah, sabar teuing ah. Aing rek salat lah. Keur mangkat lah. Si eta aing mah. Tah si Nanang tumben dadamping. Oh, aing mah da ah asa ragu nu si eta mah. Ragu kunaon? Ah, asa ragu we da ti heula pan rek dibawa ku manehna jadi bangor teh. Kan jelema teh bisa berubah tapi beda iraha wae bro. Oh sih. Apa mungkin manehna lebaran ti heula kitu nya? Oh, aing geus kapikir we manehna lebaran ti heula sugan. Da asa rada aneh atuh. Deka percaya tuh mainna ka masjid yuk leumpang ge saloyongan. Oh, tapi nu mah euy. Mainna ka jeung anjing. Guru. Urang ilang teh sapoe gulipak deui Buat gulipak deui. buat teu puasa manehna oge. Ah, ulah seujon. Oh, tapi nu mah heuh. Kumaha atuh? Ayeuna urang lalakon kumaha aing mah? Geus euy. Sare we ieu. Ah, aku di jalan. Aya awewe. Oh, jarempling heuh. Rek ngabuburit ah, arek meuli gorengan jeung es buah sugan we aya di hareup. Waduh, aya budak dua. Kumaha tuh urang lewatna euy. Sieun euy. Ah lah ulah we. Aing geus teu kuat rong deui di. Sarua aing ge. Ces angin rong. Mana? Anjing. Gi, Aing heula cicing. kemana maneh? Hah? Arek meuli es buah. Kurang bukber diuk di titah. Gorengan kunaon ieu teh? Maneh. Nagog lah gerak. Maneh makin leuleus. Arek ka mana maneh? Rek meuli naon? Biter meuli naon es buah lain. Bara duiteun. Hah? Kamu HP atuh gocengan mah heuh. Aus euy, maneh puasa teu? Maneh puasa teu? Ya puasa atuh jangke heuh. Urang ka imahna arek Anu mah. bener. Urang bukber di imah ge. Arek bukber di imah. Gae. Arek ter. Heuh, sik euy. Nyin kolak di imah Umi. Heuh atuh. Oh nyin kolak. Aya daging. Hah? Aya oh pokoknya mah loba. Astagfirullahaladzim. Eka aing ngomong ta budak dua. Meni laleuleus, meni ngelayu siga cak-cak nempel na tembok. Nah, ku awewe. Kata po jag-jag ta budak. Ah, gawek ku aing ya. Eh. Ya, alasan lulus tuh. Kok aneh sih? Kok aneh tadi mah cenghar dah. Puguh heueuh dajakan salat mah ka masjid. Alasan lulus awak kot Lulus sih ah. laletoy. Mana nih teh? Oh berarti mana niat narik punya ka urang? Padahal dajakan manehna teh. Wah, tuh ngajakan. Wah, tuh ngajakan. Awak lalu lulus ngaku-ngaku lalu lulus dajakan Lulus, salat eta bener. Masjid lalu lulus jeung awewe ngawangkong. Tenaga. Nah, Semangat. Lulus dek aduh. Guru. Heeh, nya beteng lapar Tadi deh. tadi kumaha ngomong jeung Anggi di dieu? Henteu, cenghar. Cenghar di mana? Mending asa kedap-kedip panon ge. Tadi mana ngajak bukber aya di Lain tetempuan panon ge asa sing buri nyai teu pararuguh. Teh ning ya Allah ya Robi. Batu jalan kereta kurang dianggap hormat. Ada gue sarua biasa Alasan, geus geus. Aing mah. Lah, di dieu geus. Hidup mah. Ayo. Nggak ngabuburit hayu lah. Mah mana arek kamarana atuh? Jajan rek gorengan. Uh si eta mah sok Es ngabuburit buah. wae. Semanang nih ulah ku aing bahagia. Heeh. Aduh. Aing ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh si eta mah mangkat we geura tak bertanggung jawab heuh. Baik wae. Aing laleuleus ieu teh saur keleumpang ge. Tapi aing mah sieun nempo tai domba engke ku aing dianggap sukro. Oh, tapi nama euy kurang kumaha atuh ayeuna. Masa aing jadi laleuleus teu paruguh kieu euy nanya. Si nipu ka si Nanang jeung si Anggi. Oh, Lulus, kasedek atuh. Yang balik lah ayo. Tapi Anggi lulus. Udah kumaha atuh ojeh-ojehan we. Ganong atuh aing. Aing asa sosok koyongan euy leumpang teh. Sok jelema mabok geuning. Hah? Udah. Duh. Nasib urang sugan we ke ieu hareup aya gorengan ieu baru.